tilu belas sifat kalam hartosna ngadawuh Allah ari lalawananana nya eta sifat bukmu hartosna pire Allah ari dalil naklina nya eta wa kallamallahu Musa taklima. Bismillahirrahmanirrahim. Aku idul iman. Oh, langsung karena nomor hiji we. Bismillahirrahmanirrahim. Atos? Iya. Atos aya. Hiji sifat wujud hartosna aya Allah ari lalawananana nya eta sifat Adam hartosna aya Allah ari dalil aklina Ari dalil aklinanya eta
sakiyamuhu minansi hartosna jumanang Allah kalawan datna demi kabutukana tempat sarangkanunan tuket arilalawananana nyaeta sipati tiyak hartosna dan wahua
10 sifat hanya hartosna hirup Allah ari lalawananana nya eta sifat maut hartosna maut Allah ari dalil aqlina nya eta annahu lau kana mayitan lan yakun qadiran wala muridan wala aliman wa huwa muhalun ari dalil naqlina nya eta Allah. Sama hartosna ngadamu Allah ari lalawananana nya eta sifat soma hartosna korek Allah ari dalil naqlina nya eta wa huwas samiul basir. 12 basor hartosna ningali Allah ari lalawananana nya eta sifat ahmad hartosna lolong Allah ari dalil naqlina nya eta wa huwas samiul basir. Ari dina sifat sama manu diangena teh naonana asami'na ari dina sifat basorma albasirna ngan lamun di naon jadi sami gitu wa huwa sami'ul basir sami'na kangge sifat sama albasirna kangge sifat basor. 13 cobian heula ya. 13 sifat kalam hartosna ngadawuh Allah ari lalawananana nya eta sifat bukmu hartosna pire Allah ari dalil naqlina nya eta wa kallamallahu Musa taklima. Enggak serah. 13 sifat kalam hartosna ngadawu Allah ari lalawananana nya eta sifat buku hartosna pire Allah ari dalil naqlina nya eta wa kallamallahu Musa taklima. Nga dua kali deui. 13 sifat kalam hartosna ngadawu Allah ari lalawananana nya eta sifat buku hartosna pire Allah ari dalil naqlina nya eta wa kallamallahu Musa taklima. 13 sifat kalam hartosna ngadawu Allah ari lalawananana nya eta sifat buku hartosna pire Allah ari dalil naqlina nya eta wa kallamallahu Musa taklima. Dina kalama nya nging lam teuing wa kallamallahu dina lam ditasdidna dikenging wa kallamallahu Allah, tapi biasa we wa kallamallahu Musa taklima.
ma sareng gera ari dalil naklina nya eta wa kallama Allahu Musa taklima kaidai ari dalil naklina nya eta wa kallama Allahu Musa taklima tos cekap heula wallahu a'lam bissawab.